Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Watlu 'alaihim naba'alladzi atainahu ayatina fansalakha minha فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Wallahu a'lamu bimuradi. Watlulan macakeun sira Muhammad ya Muhammad duhe Muhammad alaihi mingatase Yahudi Yahudi naba ing berita khamar tegese berita allazi wong atainahu kang nekani ingsun agung ing ladzi ayatina ing sakehe ayat ingsun agung fansalakha maka naripa lepas ya ladzi metu ya ladzi minha saking ayatina kharaja tegese metu ya allazi bikufrihi kalawan ngagawa kakufuran allazi kama takhrujul hayatu min jildiha kaya oleh metu apa ula saking kulit hayat wa huwa lan utawi allazi Bal'am ibnu Ba'ura iku ki Bal'am kang putrana ki Ba'ura min ulama Bani Israil ala saking ulama Bani Israil suila ayad'u ala Musa kang den jaluk ya Bal'am ingin ngadu aya Bal'am ngaduakeun madarat ingat tese Kangjeng Nabi Musa wa udiya ilaihi syai'un lan den paringkeun ilaihi maring Bal'am apa suwiji-wiji fada'a maka ngadu aya Bal'am fanqalaba alaihi maka narima balik ya doa alaihi ingat tese Bal'am wandala lisanuhu lan narima ngambai apa lidahe ya Bal'am ala sadri ingat tese dadane Bal'am. Fa'atba'ahu syaitan maka ngalutihu ing Bal'am sapa syaitan ay fa'adrakahu maka nemu ya setan hu ing Bal'am fasara qarida maka dadi ya setan iku kancane banget fakana maka ya ladzi atawa Bal'am ladzi iku min ghawin tetep saking wong kang tunaka. Walau syi'na larafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ard wattaba'a hawahu famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Dzalika mathalul qaumil ladzina kazzabu biayatina faqasusil qasas la'allahum yatafakkarun. Wallahu a'lamu bimuradi. Walau syi'na lamun ngersakeun ingsun agung warafanahu maika ngangkatkeun ingsun agung ing ladzi ila manazilil ulama maring pirang-pirang pangkat ulama biha kalawan ayati nabi anwafiqahu lil amal kalawan yanta maparinan topek ingsun agung yakni nulungi ingsun agung ing ladzi lil amali beramal. Walakinnahu lan tetapi ladzi akhlada iku condong ya ladzi sakana tegese condong ya ladzi ilal ardi maring tanah ay dunya tegese dunya wa ma la ilaiha lan condong ya ladzi ilaiha maring dunya wa taba'a wa lan nganuti ya ladzi ing hawa ni ladzi bidu'aihi ilaiha ing dalem ngadoakeun allazi ilaiha maring dunya. Fawada'nahu maka ngasorakeun ingsun agung hu ing lan. Famasaluhu maka utai sifatan alladzi sifatuhu tegese sifatan alladzi kamasalil kalbi ku kaya sifatan asu intahmil lamun ngusir sira alaihi ing atase kalbi betor diwazajri kalawan ngusir wazajilan dega yalhas maka ngelel ya kalbu yudli tegese ngelelkeun ya kalbu lisanahu ing lisane kalbu au in tatruku atawa lamun ninggal sirahu ing kalbu yalhas maka ngelel ngelel iya kalbu walaysa gairuhu minal hayawan anal hayawan kadzalik. Ora lalapan kalbu saking hayawan iku kaya mangkono kalbu jumlah syarti halunan utai jumlah rorone syarat iku dadi hal kamasalil kalbi intahmil alayya hal lamun ta wau intaruk atau hal intatruk Ilahisan dalilan tegese halengalel kang hina bikulli halin kalawan saban-saban tika wal qasdulan utawi kang den sejadas kun nyarupakeun fil wadi wal khissati ing dalem asar wal khissati tegese asar bi qarinatil fa'il musyarati bi tarattubi ma ba'daha ala ma qabla kalawan korenah pakang nudukeun kalawan narima runtut barang kang tetep ing dalam sausine fa ing atase barang kang tetep ing dalam sadurunge fa minal maili ila dunya wa tiba'il hawa saking nyatane saking condong maring dunya lan nganuting hawa bi qarinati qalilan kalawan korena dawan Allah zalikal utai zalika utai mangkono al masalu tegese sifat iku masalul qaum sifatan kaum alladzina henteu wong akeh kadzabu kang ngagorohkeun ya alladzina kabe bi ayat tidak kalawan sake ayat ingsun agung faq susil qasas maka nyaritakeun sira Muhammad al qasas ing pirang-pirang carita alal yahudi ngates yahudi la'allahum manawa mana wa yahudi yatafakkarun iku mikir-mikir ya Yahudi tadabbaruna tegese ngangen-ngangen ya Yahudi fiha ing dalam ayatina fayuminun maka bakal ngimankeun ya Yahudi kabeh. Ayat ieu rek nyaritakeun jelema nu pinter kabina-bina di mama-mama di buya-buya eueuh deui duaan saluhureun kiai beuh pohara jasa pinter. Dua riwayat bahkan tilu lamun riwayat Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud, Mujahid nu dicaritakeun di dieu adalah Bal'am bin Ba'ur. Lamun riwayat Abdullah bin Umar, Sa'id ibnul Musayyab, Zaid ibnu Aslam, ieu adalah Umayyah ibnu Abi Shaldi. Bahkan tilu. Aya hiji jelema pintar luar biasa, Umayyah. Zabur talar, Injil talar, patanyaan seluruh masyarakat. Beuh, pohara pintar. Ku pinter-pinterna nyana nyahoeun bahwa Allah teh bakal ngutus seorang rasul di zaman nyana. Nyana geus ngomong bae. Saudara-saudara sekalian, wahai kaum masyarakat sing hade. Di akhir zaman ayeuna Allah bakal ngutus seorang rasul terakhir bakal anu bakal dakwah Islamiyah nauhidkeun ka Gusti Allah. Ayeuna pisan waktuna. Masya Allah. Barang jol teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabeh nyangka ilah rasul nu asli nu hebat. Ditanya Umayyah, "Mama, nu sok dicarioskeun ku mama teh rasul akhir zaman teh Muhammad teh apa sanes?" Bener. Ilah rasul hak asli. Dupi mama kumaha ieu sanggeusna kieu bade iman apa henteu jeung kami iman apa ulah? Ke soal iman ke heula. Masyarakat ke bingung. Kur ieu mah ngagembor-gemborkeun sing hade aya rasul akhir zaman ngaran Muhammad, sing hade rasul akhir zaman ngaran Muhammad. Tepat waktuna Kangjeng diturunkeun diangkat jadi rasul. Umayyah ditanya bener, tapi ketika ditanya iman ulah ke mikir heula. Masya Allah. Kunaon teh nu mantak nyana henteu langsung iman ka Kangjeng Nabi, jeung kunaon nyana ngajagaan masyarakat ke mikir heula lantaran waroja ayyakuna huwa, nyana berharap rasul nu diturunkeun akhir zaman teh nyana. Jadi nyana nu hayang jadi rasul teh nyana. Masya Allah. Akhirna nyana ka Taif, di Taif maut dalam keadaan mengerikan. Dulur awewe ngaran Fariko. Eta sumping ka Kangjeng, Kangjeng dulur abdi kumaha eta? Maksudna nyana iman teu ka Kangjeng ke di akhirat ta kumaha? Cak Kangjeng nyana maot kafir walam yu'min teu iman. Cek Kangjeng Nabi pan nyana nyana eta nyaho bahwa tuan teh rasul jeung nyaho bahwa tuan teh rasul akhir zaman. Nyana amana sya'ruhu wa kafara qalbu. Kulit nama iman ka kaula, qalbu nama kufur. Munafik berarti. Wari ge loba anu dihareupeun sumuhun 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 ditukageun mah Masya Allah. Bisa bodohnya eta mas. Urusannya na jeung Allah. Tapi riwayat anu paling utama setelah dicocokkeun ieu adalah riwayat pertama Ibnu Abbas Ibnu Mas'ud mantak dicatat di kitab ieu. Ieu teh nyaritakeun Kibal'an bin Ba'ur. Masya Allah. Kaayaan Kibal'an bin Ba'ur teh ku hebat-hebatna elmuna. Boga santrina isna asyara alf mahbarah. 12.000 santrina baik. Boga santri 12.000. Nu 500 bisa hiber. 500 bisa. Masya Allah. Kaayaan Kibal'an bin Ba'ura lamun ngadu ka Allah ngebul tanda nyana ditarima jeung diijabah doa. Kehebatan Kibal'an bin Ba'ura. Cek sawareh wali, cek sawareh mah nabi. Bal'am bin Ba'ura. Ya Allah. Deui kekecapan nu paling hebat zaman eta kecuali Bal'am bin Ba'ura. Mustajabu da'wat, hayang naon bae. Bahkan nyana lamun ngadoa keistimewaan Bal'am bin Ba'ura ro'a al-arsya kadeuleu aras. Ngejeblak langit tak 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 aras kadeuleu lauhil mahfud kadeuleu. Allah karim. Harap Bal'am bin Ba'ur hebatna moal aya dua keistimewaan Bal'am bin Ba'ur min ulama Bani Israil. Tapi Ki Bal'am bin Ba'ur teh tigas le gara-gara tigas le nyana lantaran ngadoakeun teu hade ka Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Masyaallah. Kangjeng Nabi Musa ti orang Bani Israil. Kemudian Kangjeng Nabi Musa teh kapan dikukut ku Raja Firaun. Terus Kangjeng Nabi Musa teh kan kamadian ka Kangjeng Nabi ya. Tidinya Kangjeng Nabi Musa teh kapan balik deui ke Mesir. Ribut perang jeung Raja Firaun. Eleh lah Firaun sakumaha nu kamari geus didongeng. Kangjeng Nabi Musa dakwah di Mesir. Tapi Kangjeng Nabi Musa ku Gusti Allah titah dakwah kelahiran, negara kelahiran, kampung kelahiran Israel. Dihente-hente ge Kangjeng Nabi Musa teh kapan ieu teh cinta tanah air. Kangjeng Nabi Musa teh cinta daerah. Nu matak ditegor ku Gusti Allah, "Hei Musa, deuleu kampung maneh jelemana kalalafir." Berangkat tadi ka ditu. Kangjeng Nabi Musa ngeukeuy beserta pasukan-pasukanana berangkat untuk menuju Israel. Dek merangan Israel lantaran kampungna di lemburna tanah kelahiran anak kafir dipimpin oleh seorang raja nu biadab. Teu iman ka Allah, teu iman ka Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Berangkat Kangjeng Nabi Musa. Di nagara eta teh aya raja nu biadab. Teu iman ka Allah, teu iman ka Kangjeng Nabi Musa sebagai rasul. Cuman aya jelema nu istimewa ngaranna Bal'am bin Ba'uro. Masyarakat numplek kanyana kabeh lamun aya keperluan-keperluan jeung kepentingan-kepentingan. Ketika ngadenge Israel teh dek diserang ku Kangjeng Nabi Musa beserta pasukan, kaum Bal'am bin Ba'uro daratang ka kiai. Fatalabu minhu ayadu ala Musa alaihi salam. Cek kaumna mama beuh mana teuing ke bakal ricuhna jeung ributna. Meureun mun terjadi peperangan lantaran Musa beserta pasukanana anu geus tenar gagahna Firaun ge kan eleh. Nyana teh kuari tengah perjalanan. Kuari teh nyana endek nyerang nagara urang. Urang sakieu tentremna nagara teh nu iman-iman nu henteu henteu lah terutama urusan iman ieu. Tapi kan tentrem ngeunaheun urang hirup deuk kumaha ge. Walaupun urang kadang-kadang dipaksa ti mangeranan ka batu. Tapi kan urang aya dina katentreman, kuari deuk diserang ku Musa. Wayahna mama kudu ngadoa sing cilaka eta Musa jeung rombonganana. Beuh puara kan eta. Cek Kangjeng Nabi Musa, weh atuh eta mah nabi. Banyak atuh ai kudu ngadoakeun cilaka ka nabi mah bahaya. Baralik deui. Sanggeus baralik deui meunang sapoe dua poe datang deui. Mama tulungan nagara urang demi nagara urang demi cinta nagara urang amankeun nagara urang. Mama mah geus hebat jasa doana. Mama mah kan geus terkenal jasa doana. Maka wayahna coba mama ngadoa ka Gusti Allah eta supaya cilaka Musa jeung kaumna. Kabeh. Cek Kanjeng Nabi Musa kan cek Ki Balam ke heula atuh ya mah kan nabi. Beuh atuh parah. Ngan kalang kitu nageke kaula bakal ngerekes heula ka Gusti Allah. Kula ge nyaho wailakum becilaka maraneh kabeh Musa man Nabiullah wa ma'ahul malaikatu wal mu'minun. Jana mah disertai ku para malaikat jeung kal mukminun nu ngabogaan keyakinan, tapi kulantaran maraneh keukeuh kudu kula ngadoa jang nyalametkeun nagara ke kula bakal ngarekes heula ka Gusti Allah ke kumaha musyawarah kula jeung Allah. Boh. Lain lalagaan tah mah geus musyawarah teh geus lain jeung di DPR MPRD geus. Allah langsung. Iya kari. Sedangkan Ki Balam teh wa kana indahu ismullahil azam, nyana teh ngebogaan asma Allah al-azam. Anu lamun dibacakeun ku nyana aras kadeuleu, lamun dibacakeun ku nyana tanda diijabahna ngebul, mun dibacakeun ku nyana ismul azam na teh eta teh langsung diijabah ku Gusti Allah, saking deketna dirina ka Gusti Allah, percaya seluruh masyarakat berikut raja. Ke kula bakal ngerekes ke Gusti Allah. Cak jana tapi kieu ke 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 ke. Wa ana a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Wa ini in fa'altu hadza dhahabat dunyaya wa akhirati. Ke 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 ke. Cak jana. Kula boga ilmu ge kapan ti Allah. Ieu diijabah kieu teh kapan make ismullahil azam ti Allah. Kula bisa bae kieu teh ti Allah. Kula lamun migawe doa teh beres ka Nabi Allah. Zahabat dunyaya wa akhirati, bakal hancur kula. Dunia kula jeung akhirat kula eueuh naon-naon. Mung kula mah. Hebat Ki Balam bin Baur. Lain lalagaan hebat. Pakaifa adu alaihi wa ana alam minallahi ma la ta'lamun. Nu kumaha ngadoakeun teu beres ka Kangjeng Nabi Musa jeung kaumna, maning iman bae geus, maning iman urang. Bahayanya nama nabi. Nyalama disertai ku malaikat jeung para mukminun nu boga keyakinan. Da kumaha ngadoakeun teu beres ja ilmu kula ge ti Allah. Teu bisa cek. Tapi wa alahu alaihi ke kaum teh teh menta supaya ulah terjadi peperangan, supaya menta ka Gusti Allah doa anu manjur nu geus terkenal teh ngadoalah Nabi tinggal Nabi meureunanan ku doa anjeun mah eleh Nabi ge coba hayang nyaho heuh coba maning ngadoa bae geura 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 geura. Coba-coba tetep nyana teu daek ngadua ka Gusti Allah. Tapi kurang ngerekes heula ka Gusti. Begitu ngerekes ka Gusti, mohon apa kudu abdi ngadoa teu bagus ka Musa jeung rombonganana jeung pasukanana. Begitu hasilna cak Allah dina waktu sare diberi impian la tad'u alaihim. Faqala liqaumi inni qad amartu rabbi wa inni nuhitu an ad'u alaihim. Dina sare ngimpi kapanggih jeung Allah baheula jelema leutik. Dina impianana la tad'u, hei Balam, ulah ngadoa anjeun alaihim ngarusak Musa jeung pasukanana. Faqala liqaumi anjeun kudu ngomong ka kaum anjeun, inni qad amartu rabbi wa inni nuhitu an ad'u alaihim. Kula geus musyawarah kitu jeung Allah pangeran kaula, kula dilarang an ad'u alaihim, kudu ngadoakeun teu bagus ka Musa, dilarang. Bejakeun. Dibejakeun ku Kang ku Balam bin Baur seperti apa? Balik deui kaum. Kaumna kabeh musyawarah jeung raja, tuan raja maningan tuan raja ngutus bae. Saha nu dipake kapercaya ku tuan raja supaya datang ke Balam bin Bauro supaya ulah terjadi peperangan. Akhirnya dengan permohonan seluruh masyarakat datang ke raja, akhirnya raja ngutus ke Bal'am bin Ba'ura supaya ngadoa teu hade ka Kangjeng Nabi Musa berikut pasukanana ulah terjadi peperangan. Dengan lemah lembuhna utusan raja tetep Bal'am bin Ba'ura teh kapan jelema lain samanea nyana teh tetep dengan bahasa ke abdi bade musyawarah heula jeung Gusti Allah. Mangga ditunggu musyawarahna. Barang menang sapoe dua poe tilu poe datang deui utusanana ceuk Bal'am bin Ba'ura kula parantos musyawarah jeung Gusti Allah. Tapi palam yu'mar bi syai'in kula teu diparentah ku kumaha saat ieu mah Gusti Allah teu aya jawaban. Meureun nu mantak teu aya jawaban teh sarua jeung kamari kuring teh meureun dilarang titah ngadoakeun. Coba sakali deui nyana musyawarah deui ngarekes ka Gusti Allah dengan Ismul Azam anu kunyana dipake andalanana. Ternyata falam yu'mar bi syai'in perintah nanaon ti Gusti Allah. Cik utusan raja berikut kaum-kaum ngomong ke Bal'am bin Ba'ur, "Lau kariha rabbuk an tad'a alaihim lanahaka kama nahaka fil marratil ula." Lamun Allah keuheuleun ka anjeun, bendueun ka anjeun, anjeun ngadoakeun cilaka ka Musa berikut pasukan anak pasti dicegah sakumaha pertama. Pan ieu mah panyegah berarti meureun meunang manan kitu ge. Tunggu heula, tunggu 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 cek utusan raja. Balik heula raja, Masya Allah, mere hadiah. Ribuan dinar, ribuan dirham. Cek tuan raja ieu maka karak tahap awal maningan ge kieu bae heula naon kabutuh besi butuh imah berikut pangesina kendaraan jeung begit beuti butuh naon lahan-lahan segala rupa bebeja bae nu penting ngadoakeun ka Kangjeng Nabi Musa. Doa teu beres. Eta Bal'am bin Ba'ura nu tadina nu sakitu hebat nanya teh keistimewaan boga Ismul Azam teh begitu dibere ku tuan raja hadiah nu sakitu gedena beuh imah dibangun, majlis dibangun, pondok pesantren dibangun, kendaraan dibere, Masya Allah. Tidinya nyana daek ngadoakeun cilaka ka Kangjeng Nabi Musa. Allah karim, Masya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Cek Bal'am bin Ba'ura kula geus kabeli ku tuan raja pamerena nu sakitu poharana. Geus kula kuari mandek siap bakal ngadoakeun, tunggu sakedeung ke kula ndek berangkat ka Gunung Hisba. Lamun urang geus ka Yordan mah di dieu Gunung Tursina lewat ti dinya teh kapan di dinya teh perbatasan Palestina jeung Yordan. Di dieu teh belah kulon aya gunung anu nyekat nonjol antara Yordania jeung Palestina. Di dieu ngaran aya Gunung Hisban, di dieu lah nyana cicingna. Maka cek Bal'am bin Ba'ura kula ndek ngadoa di luhur gunung hayang ningali coba keistimewaan Kanjeng Nabi Musa berikut para punggawa-punggawana jeung pasukan-pasukanana. Kula siap dek ngadoakeun cilaka. Allah ceklak Bal'am bin Ba'ura naik onta kesayangan tidija berangkat encan jauh berangkat onta depak ngaguli teu daekeun berangkat. Turun Ki Bal'am bin Ba'ura nazala anha wa darabaha. Ditenggelan ku jana onta kesayangan supaya hudang deui. Hudang sia. Hudang deui faraqibah naik deui palam tasir bihi katsira. Encan geh sababaraha jauh hatta robadat ngagusruk deui embungeun onta teh nyahueun kaambe Kangjeng Nabi Musa teh. Onta bae bisa ngambe. Nyana geus kahalangan ku hadiah ti raja. Seperti eta. Masya Allah. Wah hakadha miraran. Akhirna sababaraha kali onta teu maju. Nyana minta ka Gusti Allah, Gusti. Dengan kedahsyatan Ismul Azam nu kukula dibaca. Nyuhunkeun izin. Allah Pangeran diizinan ku Gusti Allah. Kahayang sia kos kitu. Aing mah pangeran. Sok. Berangkat. Dikersakeun onta ngomong deui. Fa antoqahala. Fa kallamat hujjatan alaih. Onta ngomong. Cek onta waihaka ya Bal'am, aina tadhabu? Ama taral malaikata amami tarudduni an wajib. Ngomong onta, Masya Allah karim. Hei Bal'am, di mana maneh berangkat? Apakah maneh teu neuleum malaikat tuh deuleu bohong kajajar di luhur langit ka handap. Di hareup loba malaikat. Balikeun kula ulah dilanjutkeun, ulah dilanjutkeun kadeuleu ku kula malaikat. Onta ngomong nganasehatan. Masya Allah karim. Wa katabu ila nabiyillah wal mu'minin. Fatadu alaihim, cilaka maneh cak onta. Dek kadoakeun ka Nabi Allah Musa jeung mukminin, mukminin boga keyakinan ka Gusti Allah. Anjeun dek kadoakeun cilaka. Awas, dihareup cilaka maneh. Tetep bae. Tidinya nyana ngadenge omongan onta teu berkenan, tinggalkeun ku nyana. Goblok sia ngan aya setan aing. Batur gawe nu anjing setan aing, sia ngomong ka aing, tolol sia. Dilepaskeun onta berangkat nyana sorangan naik ka gunung. Masya Allah karim. Langsung nyana naik ka gunung. Ngadoa ka Gusti Allah. Allah karim. Begitu manehanana ngadoa cilaka ka Kangjeng Nabi Musa jeung para pasukanana. Asalnya ngadoa cilaka ka Kangjeng Nabi Musa, kunaon doa tersebut babali ka kaumna. Nyana ngadoa ka Kangjeng ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi, Musa jeung kaumna supaya dibere teu boga tanaga leuleus kabeh. Wassalam, alhamdulillahirabbil alamin. Barang balik ka kaumna, kaumna leuleus kabeh. Balaam, ai sia kumaha ieu? Ngadoa teh teu beres. Itu atuh anu cenah. Aing ngadoa nya ka ditu. Pada tuh gulon ka dieu. Ya nya cek ka kawasan Allah. Masya Allah. Ulah sambarangan berhadapan jeung Nabi. Ulah sambarangan berhadapan jeung ahli Allah. Balik ka nyana mental doa. Nyana ngadoa deui kedua kali teu pati ngadoa ka gorengan ka Kangjeng Nabi Musa kecuali balik ka kaumna. Masya Allah. Teu daekeun maju ta doa. Macet doa. Wa udiya ilaihi syai'un, dibere deui hadiah ku raja supaya kenceng. Doa nu bener, doa nu bener. Ayo, dibangun imah geus, majelis geus, sagala rupa geus. Kendaraan geus, coba ngadoana nu kenceng. Ngadoa nyana ambalaya kencengna luar biasa. Panqalaba alaihi, balik di endahan wandala lisanuhu ala sadri, ngelel letahna datang ka dada ka dieu. Bal'am bin Ba'ura. Allah karim. Caknya cak kauna kunaon jadi kos kieu. Hadza ma la amlikuhu, hadza syai'un qad ghalaballahu alaihi. Ieu mah sesuatu anu kukulan teu dimiliki. Ieu mah sesuatu anu ku Gusti Allah teu kuat, kula ge teu kuat. Pandala alisanuhu fawaqa ala sadri, ngelel we datang ka dada ka dieu. Allah. Nu mantak ku Gusti Allah diturunkeun ayat ieu lantaran dahsyat jasa keistimewaan Ki Balam bin Baura, ilmuna, harismana, kesaktianana pohara, tapi ngagesle nyana ku sebab hadiah di pamarentah. Iyalah ayatna bejakeun ka kiai-kiai anu gupak di hadiah pamarentah. Kuari mah geus lain gupak deui, gupak nguyuk. Proposal geus lain hiji ti pamarentah teh terus bae ngabangun ieu ngabangun itu, balelo nyana nyaritakeun hukum mah tina haram jadi halam, tina cau jadi aung. Negara jadi oyag Indonesia gara-gara tangkorak kiai nu model karar itu. Gila ayatna ieu Balam bin Baur dibaca ku nyana ge sarua bae, ngan nyana ge susuganan bae, ngan henteu susuganan bae henteu nyata. Deuleu jelema nu asup Golkar dibangun majlisna, dibangun pondokna, nyana berjamaah jeung kotok negeri beak santri. Masa sih terjadi itibar ku ki hook atuh eta amil jurumiyah sorop dipake kikituan naona. Hanya sejenak, dunia hanya sejenak. Ieu ayatnya jelas ini asli Al-Qur'anul Karim. Asbab nuzulna seperti eta. Turunlah ayat ieu supaya dicaritakeun ke seluruh umat. Faqqa susil qasas, kisahkeun ku anjeun Muhammad. Faqsusil qasas, caritakeun dongeng-dongengkeun ku maneh seorang ulama Bani Israil Balam bin Ba'ura ngaranna, hirup di zaman Kangjeng Nabi Musa alaihissalam, ngalawan nyana gara-gara diberi hadiah ku raja ku pemerintah sehingga nyana paehna kafir. Bejakeun Muhammad. Faqsusil qasas la'allahum yatafakkarun. Masya Allah, dititah dibejak. Teu wanieun ki Golkar mah ngadongengkeun ieu, teu wanieun ki pamarentah ngadongengkeun ieu. Lamun nyana ngadongengkeun, he kiai nu dibere ku pamarentah tah paehna ge kos ki Balam bin Ba'ura. Ai eta kobong nang saha kiai, ulah loba omong. Ai eta majlis nang saha, ulah loba omong, batur bae aing mah kajeun. Eta kendaraan nangsa dibenci cak wae. Teu bisa dinasehatan ya ki Balam bin Ba'ura ge ontang nasehatan teu dilingseut. Komo urang. Masya Allah. Mantak kula sok ngocoprak bae ge lain hasud, aing eueuh batur. Jeung aing teu dibere, Pak. Bere atuh aing. Emang kiai hayang, wallahu a'lam. Cilaka ya Indonesia, Masya Allah, barang kiai ancub di pemerintah, ancub di yayasan negara jadi goyang gua. Orang Karawang goyang mantep, negara goyang acak-acakan. Siapa sareuri bae heran aing mah, bangun ka harti teh kitu tah. Watlu alaihim naba'alladzi atainahu ayatina. Wallahu a'lam bimuradihi. Watlu lan macakeun anjeun Muhammad, bejakeun ku anjeun, bacakeun ieu ayat, alaihim ka Yahudi Yahudin, naba berita, alladzi kiai, atainahu anu ku kaula dibere, ayatina berbagai ayat, lain saayat, ayatina Taurat ku kaula dibere Injil. Encan aya Injil mah kitab Taurat ima zaman Kangjeng Nabi Musa. Taurat, Zabur meureun belah dituna. Lain sekadar dibaca jeung diterangkan secara hukum-hukum lah, tapi nyana nyaho kana rahasia-rahasia, sehingga tina nyaho kana rahasia-rahasia na teh nyana jadi jelema sakti, bisa hiber muridna bae ge 500, bisa hiber komo nyana. Ih, lain lalagaan. Bejakeun Muhammad, bejakeun. Ka urang Pasar Kemis bejakeun. Urang Cikupa, Balaraja, SPT. Naon cenah SPT? Sepatan. Kabarakeun dia orang wong Kronjo. Mengkonon dia orang Kronjo mah. Weh, hari tanu ge diiring-iring, beblon iku wong gendeng ge. Wong kresek mengkonon. Sapa iku kiai? Weh, ana lah. Kasurupan tah. Aduh, Masya Allah. Sing ada ieu, sing ada ieu, tah baca tah titah ku Gusti Allah nu mantak aing macakeun ge titah aing mah ku Gusti Allah titah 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 titah. Teu kadenge belum kucili sia. Tah titah wasu bacakeun Muhammad. Aing penyambung lidah di Kangjeng Nabi Muhammad. Ulah sok daek dibere ku pamarentah. Acak-acakan geura agama sia inting-intingan sia. Deuleu ki Balaam bin Bauro. Sakadar majlis teu kudu bagus-bagus. Ai ti pamarentah mah manian tolak gaji sia di handapeun tangkal Ambon. Tuh, tuh, tuh tangkal Ambon. Bari ngerokok nyana masalah. Ih, hayang gagayaan segala boga majlis hebat ti pamarentah mah. Tah. Wa udiya ilaihi syai'un, dibere hadiah nyana. Cilaka ngelel sia. Ih, barang sana. Urang geus jauh di Pandeglang anu dibere hadiah ku pamarentah ti kosewad. Urang nyaho di Serang nu dibere ku pamarentah teh ti geus. Urang nyaho di Tangerang Jawa rauh ka kiai ge ti Soledad ti geus nyungseb. Aya deui di Bandung mah tah lain nyungseb deui tah mah ngaguling ka timpah langit. Lain tangga deui geus tah mah. Di Garut sagarut jelema anu ilmu nama beut teu kalawan Garut Bandung. Ngaran-ngaran kiai di wetan ulah kira jagona ngaji. Urang mah di Tangerang paling ge ngaji teh datang ka ngelal ngasal, di ditu mah ka ngelel-ngelel. Samsiah teh dilalab. Kudu juban teh dilalab. Johar Maknun mah geus teh dianggap ngaji nya nama di wetan. Ngaran Jamul Jawa mah teh dipake lalab ku nya nama sarua jeung kitu lain jeung lain. Tangkal cau teh anu buleudna kitu naon kareh? Jantung. Mantak jantungan sia. Jararagu ngajina masyaallah malah anu hafizul Quran segala rupa. Tapi ngalegeg dana ti pamarentah daleukeun. Boro-boro jang batur jang nyana ge ngalal. Cenah Ki Uci bisaan bae sia ngomong kos itu saja daek baca ku sia ayat ieu tah aing kebeneran ayat ieu bae aing ge. Lamun lain ayat ieu mah aing ge teu wani ka sia. Ya sia mah jago pan ngajina. Aing mah teu bisa ngan ieu mah kabeneran ayat ieu dengekeun ku dengkul sia. Pan cenah teu ku ceuli atuh sia mah teu ngadenge ku ceuli pan dengkul bae paling ngadenge. Ya Ki Balaam ge dinasehatan ku onta eta ge geus suaratul adat teu ngadenge. Lantaran manusia geus eueuh nu ngadek nasehatan ka Ki Balaam saktina luar biasa. Onta dibere bisa ngomong nganasehatan nyana tetep bae ditinggalkeun ku nyana. Berarti jelema lamun geus kadahar duit pamarentah teu daek narima nasehat. Deuleu ku ceuli sia deuleu ge. Pan deuleu si ku ceuli aing mah da ku ceuli bae. Mata mah geus biasa tah mah. Lah cenah ku sok sambarangan we. Lain sambarangan tah ayat tah baca ieu aing deuk maca ayat ieu aing mah ieu. Aing mah deuk maca ayat ieu kabeneran jasa ieu. Tapi cenah ulah kitu aing mah deuk kitu bae ja. Jak aing lamun disebutan mah beuh ambalaya. Tah tadina boga santi 100 200 300 barang dibangun majelis ku Golkar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai urusan. Ulah kitu cenah ke. Baca ku sia ayat. Nah. Sia mah kitu bae sih dirasatan kontak ge teu bisa. Atuh komo ku aing. Lah aing mah cenah balik. Ha kadeuleu cenah balik eta. Ayo sia. Yuh aing mah cenah deuk ieu pajar balik bae makanya ngompol bae los. supaya urang salamet. Teu teu maksudna naon. Urang renung tafakuran dititah ku Gusti Allah melalui Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu kudu didongeng-dongeng kiai nu kuari. Ja urang ge nyaho kula ge loba jasa ka wauh kiai nu tadina hebat barang ancup jeung pamarentah kuari beuh acak-acakan. Mimitina mah andieub jasa barang datang deui berubah ku ari make batik. Oh masalah geus lah batik mah teh mah jak kiai Jawa ge make batik. Barang merengket deui ka dieu geus pake calana. Oh masalah geus calana mah jak kiai ge loba nu make calana. Barang ka dieu make dasi. Oh masalah geus dasi mah. Bu barang ka dieu ngomong ngaco. Kumaha ngacona? Ortodok atuh kiai-kiai pasantren salaf kieu mah dikira majuna. Modernkeun je pemerintah ge cenah tah geus nyadiakeun dana-dana atuh mantak naon. Sareuk-seuk aing mah deuleu pasantren kos kitu cek teh. Eueuh kamajuan, ieu wan batur teh nareuleuh ka urang nonton urang. Masa sia pendidikan pondok kos karena itu majelis kos kitu segala teh awi teh kayu. Nagara keur kuaring geus lain lain nagara naon kitu ngaranna ortodok deui. Kuari mah zamanna geus zaman internet. Kuari mah kiai beuh ngomong ge kuari mah geus WhatsApp WhatsAppan kiai. Masya Allah, Masya Allah. Masa sih kiai masih kene ortodok keneh bae ngomong geus ngaco. Geus teh mah nu kos kitu mah ulah dilayani. Geus bandingan ge rante. Seren ke sumur parem. Allah karim. Watlu bacakeun ku anjeun ya Muhammad hai Muhammad alaihim kepada Yahudi Yahudi nabaa aya khabara berita allazi jelema ataina nu kaula dibere ayatina berbagai ayat dibaca diterangkan hukum dikanyahokeun bahkan hikmah-hikmahna pohara jasa sehingga saksi mantraguna sakti mantraguna menta naon bae aya ismul azam pohara langsung diijabah tapi pansalakha minha keluar lepas nyana ti eta ayat-ayat. Masya Allah percis kama takhrujul hayatu min jildiha. Sakumaha kaluar orai tina kulitna orai terus cicing ngaju ngolosod kaluar tah nu ditinggalkeun teh nu puputihna teh tah nyana ngolosod. Ieu ge sarua ayat suci Al-Qur'anul Karim kuari baheula Taurat Taurat nu dibaca ku nyana ngolosod kos ngolosodna orai be nu ayat tinggal cangkangna doang. Atawa percis sakumaha embe dipencit kemudian dikeset dicabut set ngolosod tinggal aya etana doang. Ieu kuari naon kitu ngara kulitna doang set kulitna doang itu dibawa ka ditu. Masya Allah karim. Kharaja bi kufrihi kaluar mawa kakufurana. Saha wa huwa Bal'am bin Ba'ur. Saha Bal'am bin Ba'ur min ulama Bani Israil, ulama Bani Israil. Nah bisa jadi kitu suila ayad'u ala Musa. Nu dipenta ngadoakeun cilaka ka Kangjeng Nabi Musa. Daekeun embungeun. Sakali dua kali embungeun, tilu kali embungeun. Selanjutnya wa uhdiya ilaihi syai'un, dibere hadiah ku kaum ku pemerintahna. Haju fada'a daekeun jana ngadoa. Akhirna mental doana fanqalaba alaihi balik deui ka jana doana. Akhirna wandala lisanuhu ala sadri ngelel ngambai lisana datang ka dadana. Allah karim. Masya Allah. Iyalah nu kudu dibaca-baca ku para kiai. Besi kabere marahnya naik leutik. Yang gede. Tapi urang kuari bisa ngarasakeun ieu. Asal geus jadi yayasan beda. Asal geus dibere sering ku pamarentah beda. Beda kumaha mun buringas teh kadeulina buringas. Nyaho sia buringas. Buringas teh henteu bangun indah teh diuk bersama babarengan lain. Teu asal geus gadahar duit pamarentah be buringas. Bangun okos manuk tilil teh. Sia nyaho ka manuk tilil, tilil tok tilintong sae asa jago. Kumaha eta? Artina tilil mah nama lamun enclak teu bisa tetep goyag-goyagan we kan tilil. Oleh tah kiai anu ngadahar duit pamarentah percis kos manuk tilil. Nah, engke mah lamun aya kiai Golkar tilil. Aduh, kunaon aing inget ka manuk tilil. Tah mah ilham berarti Allahnya. Atuh saya segala tililan segala. Kuari mah budak kuari teu jauh ka manuk tilil. Ai baheula mah pan asal set bae tengah sawah teh atau di galon nya mah. Set teh kikituan bae tah. Nah, urang keur teu nyaho mah ih manuk tilil eta nu kitu. Mah pan teu bisa tetep teu bisa jana mah kitu. Tilil. Jadi bae nyanyian tilil tok celentong. Aduh. Heran aing mah di Quran ayat tilil segala. فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Anu sakitu hebatna Bal'am bin Ba'ura teh beuh pohara jasa. Tapi kabelah dieuna lantaran dibere hadiah eledet. Eledet tah ngaranna nu kos kitu teh. Lamun ngadahar kalapa kolot jeung gula Jawa ngaranna ewedet. Atuh aya ngaran-ngaranna. Aing mah ngabejaan ka nu kuari pan teu nyaraho nu kuari mah. Kuari mah teu nyaraho. Baheula mah aya ngaran-ngaran eledet teh budak. Lamun ngadahar kalapa kolot jeung gula Jawa eta nu tadi. Naon cenah ge nu tadi sia mah yang balikan deui bae heran. Nyawa eta kolot bisa ngaran-ngaranan kos kitu eta. Akhirnya ngaran gula apa? Dah, gula apa mah gula kalapa tebang deh. Ortodok nu kos itu. Nu tadi nu sebat mah. Sekali teger kene Balaam bin Baura, dua kali teger kene dirayu ku kaum-kaum masih teger kene. Setungtung can dibere hadiah mah nyana teger ka bina-bina. Barang geus dibere hadiah mah eleh deet. Fa atba'ahu syaitan, maka nuturkeun ka anjeunna setan ai padrakahu. Tegas sama dipanggihan ku setan gelabah fasol qarinah, jadilah setan babaturannya anu tadi namanya nak digoda ku setan, tadi nama digoda ku setan, digoda ku setan. Teu daekeun, teu daekeun barang dibere hadiah daekeun eta lapang goda setan. Barang geus daekeun mah kuari mah malah setan ngamakmum ka nyana lantaran Balaam bin Baura diangkat jadi panglima setan. Percis kos nu kamari aya pengangkatan teh. Iya, matak bahasana ge fa'atba'ahu syaitan. Fa'adrakahu. Mimitina nyana digoda ku setan, kuari barang geus lancar, setan ngamakmum ka nyana. Ban pohara. Berarti nyana mah KM. Aduh, fasara qarib. Tuh. Masya Allah, Balaam bin Baur. Lamun kurang ditapakuran pohara. Sanggeus Ki Balam bin Ba'ura teh ngelelitahna datang ka dada. Tidinya terus bae kaum-kaumna heran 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 tapi terus bae dipenta keistimewaanna lantaran doana mamasur hebatna. Walam yabqa ilal maqwal hilah tapi tetep bae nya nangis ngeleletana ge terus bae teu eureun. Ngadoakeun teh teu eureun. Terus bae wasa'am pasa'am kurulakum mu'ahtad. Carana kumaha atuh ieu kami kieu. Kuari bawa awewe-awewe. Hias. Papaesan nu hebat, hias nu hebat. Supaka deuleu kageulisanana. Kirimkeun ka ditu. Ka tentara-tentara Musa. Lantaran doa kula geus mental babalik ka kula kuari mah urang kirimkeun awewe bae ka ditu. Hias modif bagus supaya kadeuleu kageulisan kacampernikan kamolekhanana. Cantik aduh luar biasa. Bawa ka ditu. Goda eta tentara-tentara Musa. Lantaran lamun ku awewe mah engke ge bisa kagoda. Hayo, catat nurut ka Ki Bal'am bin Ba'ura mah sebab jana adalah tokoh nu paling karismatik. Watu ratusan awewe dihias, dibagus-bagus. Masya Allah. Summa arsaluhunna ila askari Bani Israil. Terus dikirim ke tentara ka ditu. Ke tentara Kanjeng Nabi Musa. Kita lihat buruhunna. Alla tamna imra'atun nafsaha min rajulin arada. Ketika aya tentara anu hayangeun, gas, persilahkan hayo, persilahkan kena rusaknya. Masya Allah datang ka kitu ngagodaan. Datang ka kitu ngagoda. Leliwatlah awewe kadinya tu ngaran-ngaran awewe anu geus dihias geulis kabina-bina beuh lain lalagaan kuari ge teh saeutik pamarentah anu tiga segala-gala neuleuh awewe nu molek anu cantik itu keneh pedagang-pedagang bos-bos memang geus parantina teu kaget lamun pamarentah ngabogaan simpenan teu kaget lamun bos ngabogaan simpenan kuari mah ulah kaget kiai ge ngabogaan simpenan ulah kaget di akhir zaman kuari HP main HP emang kuari teh nyaho kitu ka kiai anu zina zao insyaallah nyaho. Bah sombong amat kiai aing emang amun keur sombong-sombong ya. Di Tangerang kiai belah dia zina nyaho, nu belah ditu zina nyaho. Nyaho insyaallah. Bah kiai sombong amat nyaho ka gaib sagala rupa. Ulah sok sombong. Eueuh nu nyaho nu ka gaib mah kecuali Allah. Aing mah lain gaib, awewena nu dizinahanna bebeja gaib. Ah, zina macem-macem teu macem-macem nyana ceri kayang tobat. Sababaraha awewe ceri kayang tobat ku kula ditanya emang tobat tina naon? Teu bisa ngomong cek nya. Emang boga salaki tante? Boga. Ieu tobat tina naon? Abdi ngalakukeun teu bagus. Jeung saha? Jeung anu, jeung anu, jeung anu. Di antarana malah maya kiaian. Cek aing aing teh lain ya. Sial sia ka aing ye. Besi aing bae. Lain orenganan tah aya nu dibeja bohong sia mere fotona. Kan nyata kan. Ya Allah, tinggal kula tapakur bae masyaallah, kunaon aing henteu. Naudzubillah min zalikin naonan ngan ceuk kula. Ieu kiai ge di akhir zaman kumaha mimitina kula sok nanggap kumaha mimitina. Gitulah urusanana ternyata HP. Ulah nyalakeun budak. Ah, sia main HP bae cilaka horeng nyana. Horeng nyana. Geus geus antep bae antep bae. Insyaallah moal dibejakeun. Itu mah carita karusakan bae lah rusak jasa. Rusak lain lalagaan. Masya Allah. Ayo geus kitu mah loba serong-serong jeung pamajikan batur nu lain kiai atuh tah mah geus teu kacarita. Pemerintah oh atuh teu kacarita. Wah cenah kiai sok sombong amat pamajikan nyanana bebeja ka kula lantaran salakina teu balik-balik. Nu camat teh, nu DPR teh, nu PNS teh, nyana ge kan kesel nu mantak datang ka eta ge nu datang seperkecil, nu teu datang mah ambalaya. Anu dilarang diancam ku salakin, awas ya gara kaki uci. Emang gua teh nyaho. Sebab janana ge bebeja babaturan ku lagi cenah deuk ka dieu ngan diancam ku salakin atuh. Ya, nyaho jasa. Nyaho lah insyaallah nyaho. Aja lain dicaritakeun naon berarti bokbrok jasa gitu maksudnya bokbrok jasa. Bokbrok. Kula di imah bae ge nyaho komo meureun kula mun lelempangan ka ditu. Atuh sarua bokbrok na teh mah kos kitu mah. Ancur-ancuran, lain lalagan. Masya Allah. Iyalah ngagoda tentara-tentara kaum-kaum Kangjeng Nabi Musa melalui wanita-wanita. Lantaran awewe atuh komo di Timur Tengah atuh kaayaan daerahna kan lain deui Timur Tengah mah potonganan lain deui kerusakannya lain deui ah di urang mah kerusakan teh anyar nu ti heula mah kapan di Timur Tengah segala aya tali irung, tali ceuli, tali perut segala macam tari ge macem-macem di urang mah tari kan kikituan tong nang nong neng nong neng nong neng nong neng di Mesir mah geus aya tali perut. Lamun mamang ke Mesir, bapak ke Mesir gak itu moal hayang balik. Moal hayang balik geus. Oh, dibere tari, tari perut emang kumaha gitu? Teu make calana. Teu make calana, ti mimiti nangtung datang ka diuk, datang ka ngedeng ancul-anculan. Pan cenah kiai nyaho cenah aing mah. Ngan cenah-cenah ge kieu, waktu kula ke Mesir kapan eta teh dek daharna teh dipersilakeun di Bengawan Nil. Didinya bakal daharna kiai di Bengawan Nil, restoran termahal. Cek kula masalah geus. Nah, nu bermasalah lain masalah restoran kiai. Engke ieu restoran, nah di pintu ini keluar disitulah ada musik. Nanti masuk ke situ ada tari perut. Nah itu ke situ jangan ke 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 cek ulang. Lamun kula doang daek. Maksudnya aing nek nipu Allah bae gitu dah. Batur ulah nyaho aing ku Allah mah teu naon. Ditawaran kan eta kan kula pamimpinna. Kan ditawaran. Jamaah mah nyaho teu nyaho sabodo. Tapi kula mah kan ditawaran. Disitulah ke. Cek kula ai dahar di dinya mah masalah ngan eta mah kunci bae eta mah. Aya tembus oge ka salah sahiji jamaah kula. Kiai, kula mandeg. Sial tak kuari ge kuari ge nyaho tak beungeut nyaho jasa. Nu hayang eta tah. Ku kula disentak naraonan sia. Wah atuh cenah itu meunang mah. Dongeng Mesir eta teh lain lalagaan. Jadi udi ditu teh kapan bebeja kan ka kula. Nah, restoran termahal ayeuna di Bengawan Nil. Nah, seperti eta kadinya ngan pintu nu eta tetep ditutup. Lamun dipersilakan buka bret. Eta lah bakal aya tayangan-tayangan kos. Ngan kula nanya, ke kula moal bisa ngaulah moal bisa ngaheueuhan lamun encan nyaho kerusakanana atau kumaha coba model kumaha. Ngan oge kitu ya. Ke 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 ke. Kula kieu kieu kieu. Henteu coba modelna model kumaha eta. Kan lamun biasa-biasa mah ku kula dibeunangkeun. Kieu cenah kieu. Hadena Haji Pendi teu nyahoeun. Lamun harita dibejaan ku kula bawa nyana mah maksa pan nyana mah. Pan nyana mah setengah jelema. Ah, lah cenah kula dilarang-larang. Ini kan kesempatan nyana mah pasti gitu kesempatan ini. Ini kan bayar, bayar. Kula embung tah ngadenge kos kitu embung. Mantak dirahasiakeun bae. Dirahasiakeun kakarek dibuka ku ari bae. Mun karita nyahoan atuh nu kitu mah beuh. Dilarang ku kula barang dicaritakeun ku nyana kieu lah kaayaan Mesir kiai tah aduh masyaallah masyaallah ulah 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 rusak Mesir teh kos kitu. Timur Tengah lain lalaga. Deh, lamun di urang aya hostes kaca di Timur Tengah, lamun aya di urang tari balet Timur Tengah, lamun aya di urang tari perut di Timur Tengah. Hei, kerusakan teh lain lalagaan. Di urang anyar rusak teh anyar. Urang Timur Tengah tuh main-main di urang mah teu biasa-biasa datanglah melalui barat ka urang. Urang barat di urang mah nu rusak teh. Urang Timur Tengah mah teu pati di urang mah kakara kuari bae deuleu coba ka Cipanas urang Arab. Silih kenyot, silih kenyot. Urang Arab. Silih kenyot naon ge rokok, rokok. Sia mah sok macem-macem bae. Urang kuari ka puncak. Oh, urang Arab loba dasa di jalan teh we diamankeun ku negara urang lantaran turis. Terus ka Cipanas ka ditu kuari geus aya. Hotelna urang Arab geus aya, kemudian kitu restoranna geus aya. Supermarketna geus aya percis urang lamun ka Cipanas kuari geus asa lain di Indonesia asa di Arab. Geus asa di Arab. Kuari awewena dijualan kadinya. Masya Allah. Camat nyawen atuh kula ge nyaho komo camat. Lurah nyawen atuh lurahna ge meureun jadi mucikarina meureun. Bupati nyawen atuh kula bae kula kula sapira kula. Sapira kula nyaho atuh komo nyahana. Beuh can pugu cak bupati meureunnanan rusakan dirinya bisa oge sih. Ngan meureun di antara nu ngasaan nyana meureun. Ih rusak emang kumaha kitu negara urang. Bentak kula mah asal ka Cipanas sieun. Kumaha mun dibalikeun ya ku Gusti Allah. Masya Allah, hancur-hancuran negara urang diacak-acak ku urang Arab. Sementara urang dititah cinta Arab ku Kanjeng Nabi, cintailah Arab sebab ana minal Arab. Mantak sih hade ka urang Arab mah kudu cinta. Paksakeun. Mantak kula mah mun anu geulis aing cinta tah. Sebab dititah ku Kanjeng Nabi. Cak Kanjeng Nabi ana minal Arab. Geus kula mah kanu geulis cinta. Paling ge cak Kanjeng Nabi goblok sia. Cinta kanu kitu. Hampura Gusti. Aduh, ieu mah sia aing mah nyapertikeun ge sia pasti kos kitu. Maksudna sarua jeung aing. Ya Allah, ya Rabb. Ieu rusak. Mulai rusak tentara-tentara Kangjeng Nabi Musa rusak. Aya nu zina sagala. Hancur. Sarua kan dirusak ku Kibalan bin Ba'ura. Dikirim awewe awewe cantik. Kemudian nyana mempersilahkan dirina gratis. Gratis. Cek nyana ge kula mah ridho jasa geus kula mah lillahi ta'ala. Ambo eta lamun geus di lillahi ta'alaan kos kitu. Misalnya aya awewe geulis jasa datang ka Haji Pendi. Misalnya ya Haji nyana satalanjang mah Haji kula mah ieu mah geus ridho jasa lillahi ta'ala. Cak Haji Pendi boro-boro lillahi ta'ala aing mah mayar ge daek ka sia. Nya mah kos kitu pan belu. Leuwih rusak jeung di badan urang Arab oreng. Allah karim. Iyalah rusak, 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 rusak. Allah. Nu mantekang yang Nabi Musa kaget. Di dieu Kangjeng Nabi Musa teh ningali karusakan kaumna. Di mana eta? Di jurang tik. Tersendat Kangjeng Nabi Musa teu bisa ngalanjutkeun lalakona ka Israel. Nu mantek Kangjeng Nabi Musa ge kaget. Cek Kangjeng Nabi Musa, ya Rabbi bi ayyi dzambin waqana fiti, dosa naon Gusti anu terjadi ka kami kabehan di jurang ti sehingga kami teu bisa ngalanjutkeun lalakon perang ka ditu. Padahal mah panditi tadi instruksikeun ku Gusti, tapi ieu lalesu amat kaum-kaum teh masyarakat teh bala tentara teh jadi rarusak ieu Gusti. Bi ayyi dzambin waqana fiti, Gusti dosa naon nu terjadi. Dijawab ku Gusti Allah bidu'a Bal'am bin Ba'ur. Musa ku doa ki Bal'am bin Ba'ur. Gusti kula ngadenge ngaran eta. Jelema hebat. Jelema istimewa, sangat istimewa, sakti mantaguna. Tapi konya nanya lagunakeun doa Gusti. Cek Kangjeng Nabi Musa pan Gusti mah pangeran atuh. Teu nyalahkeun ka sasaha mun abdi nyalahkeun ka Gusti mah nya atuh. Dina hate mah aya di jero naha atuh Gusti make diijabah tapi pan eta mah hak Gusti. Teu bisa urang kos kitu tah mah hak Gusti. Cuman abdi mah sakieu wungkul ka masa mita doa walaya pastami fasma duai alaihi Gusti. Sakumaha Gusti ngupingkeun doa Bal'am bin Ba'ura ngarusak ka kami kabehan fasma duai alaihi Gusti pangdegekeun doa abdi deuk karusak nyana. Doa rusak dijawab ku doa rusak deui. Doa rusak dibalas ku karusakan deui. Sumada'a Kangjeng Nabi Musa ngadoa ka Gusti Allah. Di antara doa Kangjeng Nabi Musa, Allahumma anza' minhu ismallahil a'zam wal iman wal ma'rifah. Panjang kan itu Gusti. Buga pangnyabutkeun Gusti Ismal A'zam anu aya di anjeunna, iman nu aya di anjeunna, ma'rifat nu aya di anjeunna, abe abdi bisa ngalanjutkeun lalakon berjuang. Sebab kehalangan berjuang abdi Gusti. Pangdegekeun Gusti doa abdi sesuai jeung perintah Gusti. Abdi teh rek kalanjutkeun perang Gusti. Sabilillah ngaluhurkeun agama Gusti tanpa pamrih. Urusan eleh menang lain urusan, tapi abdi dek kalaksakeun perintah liilai kalimatillah Gusti. Inza minhu ismallahil azam wa iman wal ma'rifat. Harita keneh ku Gusti Allah ditarima didenge mantak fasalahallahu mimma kana alaih wa naza'a minhul ma'rifah. Dicabut iman, dicabut ma'rifat. Nah, eueuh imanan eueuh maripatan ki Bal'am bin Ba'ur. Tadilah ayatna nu dibacakeun watlu alaihim naba alladzi atainahu ayatina fansalakha minha. Lepas tah ieu ieu deuk jaritakeun pansalakha horenganan Kangjeng Nabi Musa unjukan ka Gusti Allah. Mantak sing hade kawali Allah, Gusti Allah geus janji man azali waliyan faqad azantuhu bil haram. Ulah ka nabi, ulah ka rasul, wali aing rusak ku sia, nyerikeun ku sia tanpa didoakeun deui ku wali aing nu tandang langsung. Man azali waliyan saha jelema nu nganyerikeun ka wali aing faqad azantuhu bil haram, aing anu bakal ngarusak kanyana melepas kajian ku kumaha ge. Jelema bertentangan jeung wali Allah, tunggu tinggal sabulan 2 bulan satahun 2 tahun deleukeun Allah langsung nungutukna. Sing hade nu mantek ka wali Allah, sing hade jasa ka wali Allah. Nyana mah teu pernah ngadoakeun jore, lamun ngadoakeun jore atuh dicopot kawalianana. Tapi Allah nu tandang sebab jana geus deukeut jasa jeung Gusti Allah. Mantak sing hade jasa, sing hade jasa, sing hade ka wali Allah. Baik anu geus mararaot komo nu araya keneh. Nu geus maot emang maot teu wali Allah mah teu maot. Carekanan geura ge Maulana Hasanuddin. Kurang tinggal tunggu tanggal main bae sabulan 2 bulan ha ringsak ujian. Awas wali-wali Allah nu geus jelas berkaromah. Carekanan kurang, benduan kurang. Tinggal tunggu tanggal main. Tunggu waktu bae. Ji, atuh nu bantak kurang datang ka dinya, salam dijawab ku nyana, teu maot nyana. Haji Pendi ge pernah assalamualaikum. Waalaikumsalam. Langsung kabur harita. Sial sugan teh wali nu ngajawab kuntilanak goblok jasa. Parenganan aing mah meureun ngahiji jeung kuntilanak. Balik. Masya Allah kari. Jauh jasa tah pangkat jeung walinya. Lamun kula Hazarah jeung Habib Lutfi kadinya ka Abah kadinya nangtung we. Assalamualaikum. Enakan kikituan nya mah. Oh iya iya iya, insyaallah. Insyaallah. Je, je kula. Ai aing maca naon ieu? Iya iya iya. Baik baik baik. Insyaallah insyaallah. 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 Assalamualaikum. Ber. Tinggal kula bae kieu. Ya, iya Habib Lutfi dan naon. Zarah bertiga apa jeung kula kitu cara mah zarah. Ya Allah, geus da bae-bae kakara ngomong. Aduh, ketemu dengan Abah anu anu. Ye. Masya Allah. Haji Pendi mah zarah bae ge tilok kapanggih. Kapanggih gitu jeung tukang bas malulu aya di tukang bas. Kamari teh Syekh Aziz sarua ceurik ya. Keur ngobrol jeung kula ceurik. Ceurik terus disusutan. Ya Allah, ya Allah, cek kula naon. Cek kula ditanya. Aya ketemu dengan Gidi Miati. Masya Allah, batur mah kaparanggih kitu. Zarah ka ditu ka luar batang. Hordengna leumpang deng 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 deng. Kaget. Berarti disambut. Ya pende gitu. Maksudnya oyak-oyak kan tetangkalan teh. Eta geus hebat ih, oyak-oyakan tetangkalan termasuk hebat ya. Masya Allah. Nu kamari mah bener-bener kuntianak, anu kamari ieu mah tah gantarawang. Leuwih dahsyat atuh. Bisa leungit ya dibawa ku gantarawang. Malaya dongeng gantarawang lamun lain di Banten. Di Banten mah aya gantarawang, aya lawang aji. Ih, pokokna mah sing hade loba nu nyelap di luhur tangkal kayu, di bawah kelong. Urang keur ieu di lalaga ku emak urang sia kelong sia. Eh kelong kos kumaha mah? Heuh, kelong mah susuna ge ngangsar datang ka handap. Ih, cek urang teh nini nini jorek komo eta makana. Emak urang ge seuri. Emak urang ge seuri, heuh sia nyahoan bae. Eta kos kitu kelong, mentak urang lamun neuleun nini nini kelong. Atuh nang di emak urang jing. Kos nini nini ngan susuna panjang ka handap. Sieun tah urang. Sia ditutupan ku susuna ge geus bawa hiber sia. Emak urang kok dongeng kos kitu nya. Entak warik Haji Pendi rada kitu ge tah. Urut di bawah. Kelong keur leutikna. Sesa eta. Masya Allah kari itu. Langsung diijabah doa Kangjeng Nabi Musa alaihissalam. Tidinya langsung tak coplok iman jeung makrifat Balaam bin Ba'ur. Masya Allah. Dongengkeun ieu, dongengkeun ieu cak Gusti Allah Muhammad caritakeun. Sing hade supaya jadi kaca sing hade ieu teh. Hadiah ti pamarentah teh model kos kitu. Titangga doakeun cilaka. Urang kan dipaksa ku pamarentah, tempat pamarentah mah titangga doakeun sesuai jeung nyana bari teu beres. Haju kiai na daekeun jadi bere. Doa Allahumma Allahumma nu maha mulia kan Gusti Allah teh dipake jang neangan hadiah doang. Pikir otak orang. Otak normal ceurik. Allahumma Allahumma sakadar motor. Allahumma Allahumma sakadar mobil. Allahumma Allahumma. Masa sih Ismul Azam Allahumma Allahumma jang sakadar motor atau mending dagang toge yang motor mah. Maka ulah Allahumma Allahumma. Masya Allah cak Allah aing mun lain pangeran aing mah pangeran bae. Tapi engke hitung-hitungan di akhirat. Isin. Nu mantak pelepeset. Kiai asal asup ka Golkar be santri eueuh ngaji teu daek-daek marahnya. Goblok. Ngaji bae ka jauh kos. Oh kiai bae. Masyarakat teu bisa ngomong ji, kurang marahnya. Mana teh aing teh hayang ngaji sih nyana. Emang kunaon? Ji atuh bongan duit ti bupati teu dibabagikeun. Leuh mun dibabagikeun mah ge daek ngaji. Nyana doang dileg-legan sakumaha koros. Eta penjabaran henteu ngomong kitu ngan karitu. Sampaikan Gusti ka kiai kiai Golkar kos kitu eta. Mantak tinggal nyana hak hak goblok cek nyana. Kajauh ngaji deket henteu ji. Tore koros di ajian. Atuh aing engke jadi orai cabe deui ka ditu. Ai si eta olam geus jadi orai ti heula. Iyalah dahsyatna Al-Qur'an. Lain lalagan di ditu ge watslu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalaqa minha. Ih, ieu mah tadi bejakeun kayak dituntut. Fakana minal ghawin. Atuh Bal'am bin Ba'ura teh termasuk jelema anu rugi kabinabi. Na'udzubillah min walau syi'na wallahu alam.